Jepang, Walanda, Prancis, jeung Amerika. Jadi, salian ti lalajo pintonan jeung milu nabeh angklung teh, urang oge bisa nyaksian nuker nyarieun angklung. Unggal poe, sareng sena sakola, barudak lembur nu aya di sabudeureun padepokan dialajar nyanyi, tari jeung nabeh angklung. Sorena diajak pentas pikeun ngahibur anu daratang. Barudak anu ngiringan kana ieu pagelaran teh yuswana antara 3 dugi ka 16 tahun. Ceuk Ika jeung Mayang. Urut pamain angklung nu kiwari mindeng jadi MC. Lain ngan saukur kesenian anu diajarkeun teh, ti leuletik barudak geus diajar nyarita ku bahasa Inggris. Anu matak tong kaget. Upama dina pintonan, aya barudak satepak anu wani nyarita di panggung, "My name is Rian, I am 6 years old." Jeung saterusna. Atuh salila mancen tugasna jadi MC, Ika jeung Mayang teu eleh pasehatna ku panyiar televisi program bahasa Inggris dina waktu nerangkeun pintonan kanu daratang. Kitu deui waktu nuyun acara-acara nabeh angklung ku urang asing. Memang anu daratang ka saung angklung Mang Ujo teh lobana turis asing. Tokoh-tokoh penting ti Malaysia, Filipina, Thailand, Walanda, Jerman, jeung Perancis. Katut negara sejena kungsi ngadongdon ka dinya pikeun nohonan pamaredi sawatara pihak. Loba seniman saung angklung Mang Ujo anu ngalanglang ka mancanagara salian ti Indonesia teh. Malah seniman ti saung angklung Mang Ujo sababaraha kali ngaluluan nabeh angklung anu kaasup kana catetan Guinness World of Record. Ribuan jelema ti rupa-rupa bangsa nabeh angklung di Beijing, Cina, jeung Washington DC, Amerika Serikat. Rekor dunia panganyarna poe Sabtu 13 September 2014 teu kurang ti 6.100 urang babarengan nabeh angklung di Adelaide, Australia. Anu matak hemeng bangsa-bangsa sejen kalolobana anu milu nabeh angklung harita can kungsi nabeh angklung samemehna, malah nyarakel angklung oge kakara. Tapi maranehna bisa bebarengan ngemainkeun lagu khas Australia Old Sing Matilda jeung Happy Birthday to You. Saung angklung Mang Ujo kiwari jadi salah sahiji objek wisata budaya Sunda anu kajojo di kota Bandung. Memang lalajo pintonan kesenian Sunda di saung angklung Mang Ujo henteu pikaboseneun. Aya pintonan wayang golek, arumba, jeung pesta rakyat. Pang nambah dina akhir carita, dina akhir acara, urang bisa milu aung dina konser angklung. Ngamainkeun lagu-lagu anu keur populer harita, kaasup lagu-lagu barat seperti I Have a Dream jeung We Are the World. Kalan-kalan babarengan jeung turis-turis ti mancanagara.